Mata ngadoa sararea cucungi corona sing geuwat nyingkah. Oh, ada boro-boro sararea pan. Padahal lamun dipikir polisi bogaeun pistol, bogaeun bedil corona teh atuh. TNI bogaeun bom, bogaeun bom. Ai maksa rakyat kudu kikituan teu gableg naon-naon, bener. Sok TNI garelut kitu jeung corona ah. Lamun dipikir corona teh bubuk leutik Pak, jeung sieun ge gede keneh sieun, tapi pejabat teu berharga jabatanana. Jelema boga harta teu berharga tina hartana. Keung jujur ku nu ngaran corona. Matak mudah-mudahan corona sing geuwat nyingkah. Iwal ti lemur kuring logawa ngaranna teu keungan ku corona. Malahan kamari di ulem ekah cenah arek ekah, oh cing teh alus. Dek nyokot poe ka saberi cing teh ekah, ah dek poe ka 7 we cenah. Oh cing teh meuncit doma, meuncit. Saha cing teh budak teh geus dibere ngaran atos nu nuju viral, saha Siti Corona. Nepi ka di logawa mah dibere ngaran Siti Corona. Tatanggana meureun kapanasan, nah beletuk dibere ngaran Michael Covid. Jigana di dieu ge bakal aya ngaran budak saha pandemi. Dua anu teu keungeun ku corona anu miskin, Pak. Tanya anu miskin keung ku corona teu. Kuring ngadoa ya Allah sing engal leungit we ieu corona, peletuk teh di tukang entong ketang yang Allah sing hebel. Direret cucungik maneh si teh ngadoa teh teu ecreug. Ustad mah ngadoa teh kudu leungit corona ieu mah sing hebel. Nah cing teh bu make jeung sing hebel wingeunah teu usaha 600.000. Parahnya. Tuh. Urang keur daek tong nepak dada asa aing pang daekna, urang ge pernah ngedul. Urang keur bener tong nepak dada asa aing pang benerna, urang oge pernah salah. Ibu ayeuna di jarilbab tong asa aing pang di jilbaberna. Naha sabab di jilbab teh ayeuna peda pangaosan teuing isuk lalajo kuda. Teu apal kuring oge. Da ibu di jilbab teh hampura lain apal dalil, lain sieun ku ajengan, lain hayang kasawarga, jujur we kahiji rek pangaosan, kadua geus nolol huis. Nya, bener ya. Jilbab ieu mah hampura, jilbab murah. Palebah mana murahna aya hargaan, handapna 15.000, luhurna 45. Nah ustad apal, kuring sok ceramah Idul Fitri, kuring-kuring ceramah ibu-ibu ngadon gujrud ngomongkeun tiung anyar. Silih sigeung sabaraha tiung maneh 15, nu maneh 45, cek nu hareup nu abdi 100 salawe. Kumaha cek nu tukang pan meunang ngiridit ti abdi. Nepi ka kabongkar kabeh. Padahal hakikat ibu di jilbab kieu wajib wajib, tapi aya nu leuwih ti wajib. Naon hakikatna? Hakikatna di jilbab teh munian. Munian naon? Munian lambey, munian cepil, munian soca. Jilbab ngaguyupuk popolotot wae ka salaki. Jilbab gede kana gosip beuki, jilbab ngaguyupuk wah anakna beak, tapi kana kagoreng patutan batur nepi ka pinter. Hampura ieu jilbab teu nembongkeun kaislaman anu bener. Tuh toong bapak-bapak bari ngaharewos ka ibu, lebok. Asli atuh da. Sabab ya jalma nu paling bahaya, jalma nu paling bahaya Pak, aya dua. Hiji jalma nu nunutan, dua jelema sare. Sok nu nunutan, bapak geblus ke masjid mawa duit 111.000, nu rek diasupkeun nu 1.000, ai keur nunutan angka hiji katempo angka 0 teu kadeuleu. Geblus teh nu 100.000 disigeung ku RT, HD cenah maneh infak, aing teu sadar juga aing sidik nu ngaleng-leong teh 100.000. Balik jumaahan ditanya ku pemajikan, "Pak, mana keur beas?" Dicabut tinggal 11.000, ngahuleng di dinya keneh istighfar, astagfirullahaladzim. Kunaon bapak istighfar? Wah, mah cilaka, eta sodakoh dianggap cilaka. Kunaon sok bebeja ka emak, kalepasan jurig. Tuh, jurig teu apal nanaon di beja-beja. Kunaon bapak teh? Heeh, bapak teh mawa duit 111.000, nu rek diasupkeun kana koropak teh nu 1.000, ari teun bapak nunutan ngadon geblus nu 100.000. Pamajikan ngadukung sedekah gede, henteu. Kumaha cek pamajikan? Da sia mah molor wae. Nunutan bahaya.